إلا بالله العلي العظيم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم افتح لنا فتحا قريبا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا من بيده مقاليد الخير كلها وإليه يرجع الأمر كله. Kembali dijelaskan bahwa catatan orang durhaka dan orang kafir itu ada di sijjin. Sijjin itu sajana penjara, tapi dimubalaghahkeun jadi wazan fi'ilun sijjinun. Jadi berlipat suasana penjarana, akhirnya disimpulkanlah penjara anu angker. Namanya penjara pasti mau enakannya. Kecuali penjara orang korupsi, tapi tetap tidak terkenal sanajan digunakan sanajan aya AC, sanajan aya TV gitu. Namanya penjara itu adalah hal yang menakutkan. Nah, si jin dilipatkan deui sehingga menakutkan abi jadi berlipat, akhirnya disimpulkan jadi penjara anu angker. Nah, catatan orang kafir itu, orang durhaka itu ada di sana, sehingga di mana diasupkan ke penjara kan otomatis orang G berasumsi bahwa dia orang yang tidak baik. Ayat di asal kata nanti nyata sijil, sajlud, sijlud, anu hartos nate, tapi dari bahasa ohnya sijlud ditabahan nun. Ayat dia menyebutkan tina bahasa Ethiopia Habasyah. Sijil teh tina bahasa Ethiopia anu hartosna lumpur. Jadi catatan kitab orang, catatan kitabnya kitab amal keburukan orang kafir dan durhaka itu dicatat dengan lumpur, sehingga orang teh tidak perlu meneliti kuningali catat lumpur tapi berupa sebuah keburukan. Nah, terus diteraskan karena wailul yauma idzil lil mukadzibin. Kamari disebutkan wailul lil mutaffifin. Kamari mah spesifik kajalmi anu curang dina timbangan takaran. Tah di dieu mah diumumkeun sadayana dikumkeun cenah. Teu dispesifikkeun. Tapi neraka wel atau bahkan Gusti Allah ngancam atau menyediakan neraka wel bagi mereka yang membohongkan apa yang diperintahkan Allah dan Rasulnya. Dibohongkan berarti setidaknya dia sebenarnya mengakui, tapi enggan mengakui. Jadi kisah hati kewanan nanti, tapi gue kan ari ragu mah ngabuhkeun atau jalmina terang, tapi ketika terang manehna mau belajar. Tak iya mah jelas-jelas terus terang hukum nate, tapi abi gue itu. Nah itu ngabuhkeun. Sami sareng bisa jadi sareng tidak peduli. Tah tidak peduli eta teh mulai dari hal yang sedikit. Dititah maos. Geus apal urang teh hukumna eta teh wajib. Dan urang teh alim. Ketidakpedulian yang mulai dari sedikit teh lama-lama jadi banyak. Tidak peduli, akhirnya kita membohongkan, mengingkari. Oh, kira bisa gitu dia mau sombong, pada orang tuh bisa. Nah, pulang wih ke bumi, coba cari orang yang seperti itu, banyak. Lu mengingkari keahlian orang misalkan. Apakah itu senior? Ya, kebanyakan senior sih ya. Karena dia lamun manehna rek mengakui berat kana hatena teh. Manehna asa aya di handap urang.
Akhirnya dia memilih sikap ingkar, tidak mengakui orang, terus karena dia tidak bisa ada di posisi orang. Bisa tuh bisa nyusul kan, karena kita dibutuhkan waktu. Dia tidak bisa nyusul waktu eta. Ternyata mulai nanti dari ketidakpedulian. Padahal kan apa susahnya gitu? Tidak susah jam-jam minus sombong. Apa susahnya ikut bahagianya? Misalkan nanti teh ke bumi, terus di bumi teh keanggen, misalnya ngajar gitu. Terus ada orang seperti itu. Ada dua pilihan, ada dua tipe orang anu hiji mah kalau paji sakit itu gitu sombong, ada bakal anu nyaris itu. Ada nyaris alhamdulillah ngirim pinga sok sing semangat sing barokah. Ada nyaris itu. Ya itu memang sunatullah, ulah bodoh orang tuh pasti aya jauh minum gitu. Nah, tongge urangnya kanjeng Nabi oge. Seueur gitu nah. Orang karena hal kebaikan orang-orang tidak akan langsung setuju, tapi orangnya kena ngangge adab. Kalau mau mengamalkan ilmu di kampung sendiri harus pakai adab. Itulah ujuk-ujuk teka percaya, hayang dipercaya. Nah, caranya orang percaya itu kan kita menunjukkan hasil, tapi terjadi saingan kabatur, kaitan, so jadi halang karena orang jadi saingan. Betul. Hanya yang harus ditampilkan duluan itu jangan keahlian, tapi akhlak dulu. Karena orang kan menilai dari kesan pertama, menilai dari akhlak kita. Keahlian setiap orang kan bisa dibeja-beja lah, tapi yang bisa ditampilkan ternyata akhlak orang. Nah, ketika kita naskah percaya bisa akhlak orang saya, insya Allah orang akan mudah dimasuki hatinya, mudah karayu karena ningali akhlak. Nah, zaman ngabohongkeun mah mungkinnya ayeuna tos disumpah supaya celaka cek orang Arab mah nyebut wailun teh eta teh ngadoakeun supaya cilaka. Nah, di posisi Nabi Gusti Allah mah memang bisa diakeun namina neraka. Kumaha kitu mukadzibina teh alladzina yukadzibuna biyaumiddin, nyata orang-orang yang mengingkari adanya hari pembalasan. Mulai ada ketidakpedulian adalah dengan dia tidak mengakui atau tidak peduli rek datang rek hari pembalasan. Kan hari jalma anu peduli mah bahwa nanti teh akan ada hari pembalasan, dia akan menjaga sikap. Minimal manehna moal curang ngomong ngabohongkeun Allah jeung Rasulna. Karena dia takut akan pembalasan nanti di hari kiamat. Tapi orang yang tidak peduli datang itu karena terus manehna teh terlena teh dipayu terus dijelaskeun urang teh terlena ku kabageran Gusti Allah sakaan moal aya naon sehingga terus-terusan dina maksiat. Jalma anu ngabohongkeun kana agama teh manehna teh seolah-olah teh naon anjing ge urang berlaku dosa hari ini ternyata tidak apa-apa besok teh. Sehingga terus-terusan manehna teh padahal besok teh besok kapan? Besok mah sanajan dilatih eta hal anu bakal datang. Cakap. Sanajan mah mikirna cek urang segala mikir tapi coba ayeuna 10 tahun dinya gitu kan. Gitu kan? Coba yang balik di kan 10 tahun kamari hese. Makanya disebut jauh. Hal yang sudah berlalu itu jauh sebab tidak bisa diulang. Tapi hal yang nanti akan datang itu dekat. Sanajan lagi kene saabadai juga tetap caket selalu bakal datang. Tapi hal yang sudah dilalui itu jauh karena tidak bisa diulang. Nah, orang anu ngabohongkeun karena hari kiamat manehna teh jadi mengakibatkan dia enggan, melahirkan keengganan untuk melakukan kebaikan. Soalnya langsung dibalas
dibales kebaikan. Coba orang makan ke pesantren butuh diolona sabaraha kali kunaon wae dijanjikeun ku orang tua. Coba teu aya nu ngalengkah geus sorangan dong nanti kecuali geus kaharti kumaha nanya. Nyake pasien jajan, pasien nanti yang HP, gae, yang aku kalau diganti gitu bakatku, orang ge sayang gitu ngobong tehnya, tapi ari geus kaharti mah oh geuning kieu ngobong teh anu teh kudu diolor deui ikannya, bahkan minta di pas minggu teh mah ayo gerak ngobong, bahkan ida mah teu gitu. Jadi tidak ada rasa enggan aritos ka hati bahwa nanti akan hari pembalasan mah sanajan ayeuna teu langsung dibalas, ayeuna ngaos ayeuna langsung dibalas tuh. Apakah kalian akan mendapatkan uang 100.000 kalau hadir di majelis ini? Tidak. Sebab teu langsung dibalas jadi horean kan ka saya. Oh balik apakah tadi akan di-upload gitu ya. Sekarang mau bangkat kan dia ya. Pun ingin dibalas. Tapi kan tidak seperti itu. Kebaikan itu tidak harus langsung dibalas hari takenya. Atau sebenarnya tidak harus berupa materi balasan. Tapi kalian di dia tas beres ngaos, hati jadi makin tenang, itu balasan sesungguhnya. Ketika kita bisa melakukan kebaikan tanpa rasa enggan, ada kepuasan tersendiri. Coba aya jalma-jalma anu ngarasa kosong hatena sanajan harta tumpah ruah, kemewahan, jabatan terus diraih tapi asa kosong hatena. Kenapa? Sebab dia tidak melakukan kebaikan untuk orang lain. Sehingga mereka mencari dia mencari sehingga ketemu sesuatu anu memuaskan hatina, nyaeta melakukan amal baik kepada orang, menyumbang, baru dia menemukan kepuasan hati. Ternyata hese puas dina teh kudu efek langka batu, teu cukup nyalira hungkul, teu cukup kaenakan teh diraih ku nyalira hungkul. Nah, orang anu ngaburuhkeun agama teh seolah-olah dia enggan, dia teh sabab teu aya balasan langsung sehingga enggan melakukan kebaikan. Terus kadituna jadi tidak peduli saboroti, sehingga tidak pedulian yang banyak itu melahirkan pengingkaran. Kala wa ma yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin asim. Moal aya nu ngabohongkeun kecuali jadi soal hanya orang yang membohongkan agama itu hanya orang-orang yang melewati batas, lagi durhaka. Kenikmatan dunia itu berbatas. Makanya kenapa orang-orang yang melebihi batas itu disebut melewati batas. Hai kebaikan berbatas dari dulu sampai sekarang kebaikan tetap sama, tapi kenikmatan dunia selalu berbatas. Makanya kudu terang batasna. Kenikmatan dunia itu seperti halnya kalian berbuka puasa di waktu maghrib, cukupna sakumaha, tak sakit ke batasna. Lewat ganti 2 piring, 3 piring, melewati batasnya, kemerkaan. Ulah leuwih ti batas eta. Ulah leuwih ti sapiring, ulah leuwih ti samangkok es campur, ulah leuwih 2 gelas cai. Oke, runutan dina ke salat tarawih. Bulan. Soalnya itu melewati batas. Coba ayeuna tingali makanan-makanan dunia, pasti selalu ada pembaruan. Cimol, baheula cimol ukur, ayeuna cimol bojot. Baheula sebelah biasa ayeuna sebelah ceker, sebelah anu, sebelah iya, terus aya varian saudara. Kan aya batasna teh bosanna bener teh. Tah melewati bosan eta teh ulah. Terus cicing didinya. Terus diobakeun gurame anu, gurame asam manis, gurame bakar, gurame goreng, dia terus kacarnya. Atau pakaian, dia serupa-rupa di kena, paru di model lain. Terus kacamata teh, paru di, ada eta mah.
kieu hal-hal anu sifatna dunia pasti ada batas. Tapi kalau kita melihat esensi dari penggunaannya, urang teh moal kabita ku karya sieta. Misalkan urang teh ngangge mukena kangge nutup olat ke salat. Teu kudu aya kain mukena sutra, teu kudu aya kain lumbai-lumbai, misalkan komo teu kudu aya kain Saskia Meka, misalkan Sira Sukar atau moal urang nu penting nutupan olat ke salat. Tapi ku sabab nikmat dunia mah berbatas, jadi urang teh yang jangan aneh-aneh teh. Ulah melewati batas itu teh ulah. Jika mau kena 2 juta gitu. Kecuali salatna 1000 rakaat seperti. Kita ada tujuan lain yang can pamit gitu daripada tujuan lain. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalina, orang yang membohongkan agama ketika diasongan ayat-ayat Allah, mereka berkata eta mah dongeng. Eta mah kata-kata orang zaman dulu, jadul. Teu pas jeung ayeuna teh mah kuno. Orang-orang dulu mah aduh. Sehingga di ajaran kieu, di nasehatan teh, ondo cenah gitu. Tahu dongeng, mau mungkin di dunia aya nu kitu. Seperti Imam kisah Abu sahanya Nabi. Jadi kapungkur teh zaman Nabi teh Abu Dujana teh gaduh putrana teh aya 4 tilu alalit keneh. Terus Abu Dujana teh tiap subuh teh sok buru-buru berjamaah teh tara ngiring wiridan. Assalamualaikum lupa. Sakali waktu ku Kanjeng Rasul katarosan, kunaon cenah eta teh make teu ngiring wiridan. Terus ditaros. Terus Abu Dujana teh, ya Rasulullah, abdi teh gaduh putra seueurna 4. Terus putra abdi teh sering bobo dina kaayaan lapar. Sehingga pas gugah bobo eta putra abdi gugahna teh subuh, sedangkan bapakna berjamaah. Putra abdi teh lompat keluar nyandakan korma anu marurat, anu korma eta teh milik Yahudi anu koret pisan. Lamun jadi terido eta Yahudi teh lamun diimam ku anakna si Abu Dujana terido. Sehingga Abu Dujana besok subuh teu ngiring wiridan teh langsung lompat buat nyalametkeun si anak supaya teu ngagmam eta korma. Saur terido teh nya. Sakali waktu mah ka emam. Terus cek Abu Dujana teh dugi muntahkeun. Sudah beureun nya budak lapar gitu. Mung cenah terido bapak mah terido kenae ngorek nanaon ge rek amok ka bapak ge rek ngorek nanaon selain eta kegae ridho bapak. Aku ari ngamam harta milik batur, hak batur. Sehingga ulah nyieun isin ka bapak mungkin di akhirat gara-gara anak bapak teu bisa ngajaga budakna ngamam harta hak batur. Sehingga dikorekan supaya keluar, dikorekan keluar diopengkeun utah beureunya cukup. Ya anaknya nangis minta maaf. Terus Nabi itu kan mudah menangisnya. Akhirnya dipanggillah Yahudi nu gaduh pohon eta. Saur Kanjeng Nabi teh, "Hei Yahudi, hoyong teu pohon anu daunna tina perak, buahna tina permata, pohonna tina emas." Si Yahudi teh apa? Ieu mah lain pohon di dunia. Makanya di dunia mah pada lagi asal, ieu teh
benda surga. Bu, cenah dianyuk mah, cenah gitu. Gitu kan tadi orang yang bohongkan hari kiamat adalah dari keengganan dia melakukan kebaikan karena tidak langsung dibalas, karena kayak dibalas nah mau mungkin aja nah soalnya mau aja pokoknya begitu di dunia. Jadi cuma ngatain, "Bang, terhayang nganyuk mah," cakap gitu. Saya lebih teh. Akhirnya ayah we Sayyidina Abu Bakar maju ke payun. Yahudi hayang teu atuh hiji pohon korma anjeun dipeser ku sakebon korma abdi anu terkenal. Kebon korma Sayyidina Abu Bakar mah sae terus nyabuhna sae, pohonna sae, tanahna sae, terus air sisi jalan gitunya berapa juta per meter. Wah, untung ya urang. Oh, buru dugi ka manehna teh. Buru bisi Sayyidina Abu Bakar teh berubah pikiran. Nah, gitunya karena dunia masih naik batas nate apa? Batas nate jadi mana teh buru-buru karena dunia. Langsung ijab kabul ari tak kene Abu Bakar sareng Yahudi. Saya menjual satu kebun kurma dengan satu pohon kurma yang ada di depan rumah mobil itu. Oh, saya berarti beres ijab kabul. Saya udah alhamdulillah, untung gede. Nah, berarti eta pohon kurma paeun Yahudi teh jadi nu milik Abu Bakar. Berarti Abu Bakar teh ka Kanjeng Rasul, "Ya Rasulullah, masih berlakukan penawaran yang tadi? Saya ingin menjual pohon kurma ini." Masih. Langsung ijab kabul. Eta Sayyidina Abu Bakar teh orang anu banyak menyewa kapling-kapling di surga. Silahkan kalian jika ingin nyewa kapling, nyewa bebaskan dan nyewa ini, bebaskan kapling di surga. Atas gitu teh ijab kabul sareng Nabi. Bunga teh saya dawuh alhamdulillah abdi gaduh pohon anu daunna tina perak, buahna tina permata, pohonna tina emas. Mau aya atuh di dunia. Pohon geus aya berarti jelema lagi ka bawah aya di ditu. Jadi tos mungkin pohonna hungkul atuh. Masih pohon pemilikna pasti kaca saja. Ku sawab Abu Bakar majalmi anu zuhud bahkan dina kenikmatan akhirat oge zuhud. Sawab Siti Aisyah Abu Bakar abi kata Rasulullah, surgamu itu tidak cukup dikelilingi burung setahun saking agungna. Cik Abu Bakar gede-gede tinggal nawan pokoknya mah yang diangge secukupna sisana disewakeun ka batur ka fuqaraul jannah. Jalma fakir di surga guys, sudah rek masihan dan masihan enggak legati jangan saking zuhudna bahkan di lahir pan ari urang mah zuhud teh di dunia tuh gitu lah ya yang kabeh juga itu jadi dawa. Nah, transaksi akhirnya terus berarti eta pohon payunan bumina Yahudi teh milik Kanjeng Nabi. Akhirnya transaksi di sareng Abu Dujana. Ya Abu Dujana, nah ieu pohon milik kamu. Silahkan mau digunakan, mau halal, orang halal bunga Abu Dujana. Alhamdulillah kuring ayeuna bisa wiridan jeung Kanjeng Rasul, bisa amin, bisa didoakeun ku Kanjeng Rasul sehingga subuh-subuh teh kudu lompat mibrit nyalamatkeun budak sieun ngadahar hormah batu. Jadinya Sadayana berarti kayak untungnya, Yahudi kayak untuk dunia, Abu Bakar kayak untuk akhirat berupa kapling di surga, Abu Dujana kayak ketenangan batin, nyaeta bisa wiridan jeung Kanjeng Rasul sehingga bisa ninggalkeun budakna kayak gugah emang hormat. Wih eta si Yahudi da satu di dunia ayeuna cenah eta buahna nomor urang teh urang cokotan we. Semoga milik baturnya ayeuna. Padahal ada teks boga sakeueun di ditu. Ulah cenah urang canakan we
tanpa sepengetahuan si Abu Dujan apa aku balik-balik terus diberi ke batu dia bisa dapat kemana kadang mau tak malaikat Jibril sehingga diwalaskan ke kaja Nabi kumaha dia pindahkan ka payun bumi Abu Dujan eta pohon teh pas bukan subuh-subuh teh pas muka batu dulu orang sekarang berpantau tadi harus berduri jadi pindahkan gitu ya dunia mas seperti itu jadi orang teh kudu tahu prioritas karena kebaikan itu itulah kalau bal tapi kan ketika dicaritaan itu teh jalan ngabohongan tetap teh dongeng nyebut teh jalmaan teh dari mana sehat mah cerita nu dieu teh bakal nyebut dongeng mungkin aja secara gitu. Tapi alhamdulillah insyaallah masa terima kami ya tetapi dia nyata bukan sekedar fantasi bukan sekedar cerita rakyat yakin ayat kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Nah dosa yang kita lakukan itu akan menjadi noda di hati seperti halnya dina besi, dina cermin sok aya noda, aya karat betul. Sehingga mereka memang jadi awon, jadi terheran deui apakah besi jadi rusak karena karatan atau kaca jadi aya nodaan. Nah, jadi jerninya tidak memantulkan keindahan kita. Kusau aya noda. Hati orangnya seperti itu ketika kita melakukan dosa terus titiknya ditambah sehingga nutup cahaya hatinya. Rona, sebenarnya rona itu teh noda anu aya dina hati. Rona. Tapi lamun tobat ya pasti kalau karena kudu bunga aya malam Jumat alhamdulillah aya malam Jumat menghapus noda di dalam hati urang. Amalan dia malam Jumat itu ibaratan dosa seminggu disebabkan anu tersadar kurang dihapus di malam Jumat itunya sama dosa mah itu ujung-ujung gede pasti dimulai dari yang kecil menyunggah manu mau akan juga ku batu gedenya pasti ku batu kan juga ku rego lagi aku ya ku rego dan juga ku cucuk pada jambu. Nah jadi sebab tadi noda teh dina hate kena teh menutupi cahaya kebaikan tadi mana hati jadi terpunggu hidup nanti akhirnya mencari kesenangan dunia dan ternyata tidak ditemukan kesenangan karena tidak perlu diobatan lain ku materi tapi ku kieu ngariung sareng jeung soleh ku ngelari ilmu ku ibadah obat hati cenanya terus atasnya kalla innahum ar-rabbihim yauma idzil lamahjubun ulah ngalakukeun dosa sabab jalmi anu seueur dosa bari teu kaburu tobat bari bahkan eta teh jalma teh kafir engkeun di akhirat teh jadi jalma anu mahjubun anu dihalang tina nikmat anu pangsaena nyaeta ningali ka Gusti Allah. Tidak semua muslim anu masuk surga bisa melihat Allah. Makanya dina doa dari pas ayat wa mati'na fid daraini bi ru'yati dan nikmatkanlah kami di dua alam yaitu alam dunia dan alam akhirat bi ru'yati dengan memandang melihat kanjeng Nabi. Ari melihat kanjeng Nabi orang tuh belum ningali Allahnya ada orang kayak jelma biasa gitu ya kanjeng Nabi gak minimal gitu. Nah jelma dosa mah tongkai ningali kanjeng Nabi dia tidak diberi ciuman surga itu dikasih jelma noloba bisa mendekat kebatan akhirnya ku
penulis tafsir Al-Misbah dimaknai dihalangi dari rahmat. Rahmat dan hormat itu beda tipis. Terhormat jadi mulai dari rahmat. Orang bisa terhormat karena ada rahmat. Rahmat dari Allah. Kata orang dalam teh kan mulai dari rahmat karena dia teh nyaah ke orangnya. Misalkan kita orang teh nitip ke rai ka dia. Natunya. Misalkan rayeuna saha? Rayeuna anak-anak katanya, hari lain. Anak teh hamil ka dia. Kira-kira enggak tuh? Dari sekarang deh. Langan awen pas dari ka dia. Di dia teh saha? Teh Aida sana kayak satu-satu jadi Rois. Terus aku dia angkatan eta lah. Dititipkeun budakna ka dia. Tah anakna teh Amel jadi terhormat bisa kenal jeung Aida. Beda ieu nya, beda perlakuan. Karena kenal teh apa? Itu mulai dari apa? Rahmat kan dari kasih sayang. Ingat bahwa teh urang ge diasuh ku teh Amel misalnya. Ayeuna urang asuh anakna misalkan gitu. Itu dia mulai dari rahmat akhirnya jadi terhormat. Nah nanti juga di surga begitu orang kafir atau bahkan orang durhaka mereka dihalangi dari rahmat Allah sehingga mereka tidak akan diundang ke tempat-tempat terhormat. Sedihnya gimana orang kudu ingatnya kayak di akhirat. Misalkan kencan orang teraya di dia jalan ke orang teh dan pernah ngawas jeung abdi jemput apakah kayak dari atau kalian ya pasti yakin kalian bakal berubah. Amin. Jadi mau kalian berubah daripada berubah dosa jemputnya langsung jadi absen lah sampai hari buat daripada ya gitu bukan nama. Kalau itu Allah bihin dalam jubun Allah akan bisa benar-benar manfaatnya dan mudah-mudahan kami